Waalaikumsalam. Alhamdulillahilladzi ja'ala hadzal ijtima'ar ruhaniyah wa ja'ala hadzal majma'an mubarakan muhmiyah wa ja'ala hadzal ittisalan qalbiyah. Wassalatu wassalamu ala man syarafahu ala sairil anbiya wa rafa'ahu makanan aliyya sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama alladzi tasaba li ummatihi liwa'im Muhammadiyah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ihi wa muhibbihi ila yaumi yadkhulul kuffaru nar wal mu'minuna makanan aliyya amma ba'd. Faya ibadallah usikum wa iyaya bitaqwallah. Tsumma qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi samiil alim minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsal ladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Tsumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-shalah fa in saluhat saluha sa'iru amali wa in fasadat fasada sa'iru amali. Summa qala aidan fi hadis iqra mi'rajul mu'minin as-shalah. Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Hadratal kiram wal muhtaram sayyidina wa mursidina guru urang sadaya sesepuh Rois Suriyah Nahdlatul Ulama Kabupaten Bandung pun guru doakeun mudah-mudahan cing dipanjangkeun yuswana kaum ngabimbing ngabina urang sadayana bari aya dina sehat wal afiat salalamina amin. Yang saya hormati Bapak PLT Bupati Kabupaten Bandung Barat yang dalam hal ini diwakili oleh yang terhormat Bapak Asisten Daerah 1 Bidang Pemerintahan dan Kesra. Yang saya hormati Bapak Kepala Kemenak Kabupaten Bandung Barat Akhinal Kiram Kun Lanceuk. Yang saya hormati Ketua MUI beserta jajarannya, Ketua FKUB, Ketua Basnas, Bapak Sekda beserta seluruh OPD yang hadir melalui Zoom, Bapak Ketua MUI Kecamatan dan Desa se-Kabupaten Bandung Barat, hadirin hadirat ikhwan akhwat sepuh anom istri pameget, apunten beli teh kasebat satu-satu anu sami kusim kuring sangat tinggi. Mang Asep teh sim kuring. Insyaallah moal manjangkeun bubuka bade ngirit wanci ngahemat saat bade langsung terjun menuju kana materi pengajian bae. Uyos.
Sareng hapunten bade nganggo bahasa Sunda. Mung Sundana Sunda pasar, sanes Sunda anu sesuai gundak usuk bahasa Sunda. Maklum, upami sumangem nganggo bahasa Sunda, nu leres numutkeun gundak usuk bahasa Sunda, langkung ti 5 menit kadituna sok janten pabaliut. Urang Sunda teh beunghar teuing nyebut dahar ge loba ngaranna. Dahar, tuang, mam, madang, mangan. Datan anu kasarnya. Pak ajengan nuju tuang, simkuring ngeda. Pami ucing sebentar deui ya. Kemarin sakit hapunten ya, sepuh bade nganggo bahasa Sunda, mung Sundana Sunda pasar bae. Yos. Saur para ulama, salah sawios hikmah peristiwa Isra sareng Mi'raj Kangjeng Nabi adalah imtihanul iman, ujian keimanan. Naon margina disebut imtihanul iman, ujian keimanan. Margi Isra sareng Mi'raj Kangjeng Nabi peristiwa anu teu kaharti ku pikir, teu kahontal ku akal, teu kailo ku rasio. Di zaman kapungkur dugi ayeuna tangkos ieu peristiwa teh gempar salasana. Mung beda hari urang mah da jalmi-jalmi tos kaduhan iman jadi sase. Bade teu disebat rasional kumaha perjalanan Kangjeng Nabi teh ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, Mekah, Yerusalem, Palestina itu zaman harita teh acan aya kendaraan model ayeuna itu upami nganggo onta 2 bulan lagi. Tidinya Kangjeng Nabi Mi'raj atau Nabi Al-Uruj atau Nabi Mi'raj kalangit hiji 2 3 4 5 6 7 dugi ka Sidratul Muntaha. Ulama tasawuf nyebutna timaka bisidqin ida malikil muqtadir, bertemu dalam tanda kutip bila kaifin wa misalin sareng Allah. Yang hajang tanda kutip bila kaifin wa misalin pilih pakai truk sareng laisa kami beli syai'un. Teu aya kumaha jeung teu umpamana. Tepang sareng Allah, dialog sareng Allah, kenging tugas di Allah, muli deui ka tempat semula. Waktuna singkat bari tanpa alat. Ieu teh teu tiasa ditarima ku nalar logika, hartosna mustahil. Kan tenang kalau kelompok jalmi anu misahkeun diri tina wahyu, teu yakin kana Quran, hanya menggunakan kebenaran akal, kebenaran logika. Tangtu moal bisa narima Isra Mi'raj Kanjeng Nabi. Ari kanggo sumping mah da tos saburatan sareng Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar As-Siddiq mung ditaros yakin teh kana Isra Mi'raj Kanjeng Nabi apa saja yang datang dari Nabi itu pasti benar, gitu eta Abu Bakar As-Siddiq. Dulu kasih kuring menatan dina kitab Hayatul Muhammad Husain Ika ngumpulkeun keterangan-keterangan tentang Isra jeung Mi'raj. Salajengna diklasifikasi ayat 3 pendapat ngeunaan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi. Kita saking hayang rasional. Saur sapendapat Isra Mi'raj Kanjeng Nabi teh terjadi dengan pedah dina impian. Saur sapendapat teh sanes impian benar terjadi dengan ruhna wungkul. Saur sapendapat teh sanes impian sanes ruhna wungkul terjadi jasad jeung ruhna sakaligus. Tah, jadi di zaman kapungkur ge nya perbedaan pendapat teh tos biasa salah satu. Diurang we sok jadi parasea alam beda.
Nu nyebatkeun Isra Mi'raj Kangjeng Nabi impian eta aya kateranganna, aya dalil nuduhkeunna kan tenang. Kumaha dalilna? Inna Muawiyah bin Abi Sufyan idza su'ila an nasri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala kanat ru'yam minallahi shadiqah. Saya kasna Muawiyah bin Abi Sufyan lamun ditaros ngeunaan Isra Mi'raj Kangjeng Nabi, Muawiyah ngawalar kanat ru'yam minallahi shadiqah. Kabuktian Isra Mi'raj Kangjeng Nabi yang mimpi minallahi Allah shadiqah anu bener. Mata tong heran lamun aya nu gaduh pendapat Isra Mi'raj Kangjeng Nabi impian ieu dalil sok dianut. Tolong diprotes Pak, namina oke pendapat. Saur para ulama mah ngimpen teh dibagi dua. Tapi merasa ke para ulama teh gitu, kan ngimpi-ngimpi wae di pikiran. Pan urang mah jarang-jarang ya mikiran ngimpi. Aya sanes baheula mah zaman SD SMP. Iji mimpi itu ada yang disebut dengan adghasul ahlam, dua ada yang disebut dengan ru'yah. Bentena adghasul ahlam teh mimpi yang merupakan efek emosi. Aya dipikahayang, dipikabung, dipikasieun, dipikarempan, dipeleng, diimpleng, didam-didam, dicita-cita, muncul dina ngimpi nu kieu ngaranna adghasul ahlam. Urang Sunda nyebutna riwayat. Model urang bobogohan ikorojan teh hudang, ngimpi. Mimpi nu kieu namina adghasul ahlam. Ai ru'yan kumaha? Ru'yan mah mimpi sanes efek emosi teu hayang teu bung teu sieun teu rempan teu dipelang teu diempeng teu didam teu dicita-cita muncul jadi ngimpi-ngimpina jadi kenyataan. Kenyataan eta ngimpi bisa baheula bisa ina bisa jaga. Nu kieu namina ru'yan. Bahkan ini yang disebut dengan 1/46 dari nubuah dari kenabian. Kangjeng Nabi genep sasi dacan kenging wahyu Allah senantiasa bermimpi jenis ini mimpinya ru'yan. Jadi ciri ru'yan mah ngimpenan teu dipikahayang tapi kanyataan ngimpen. Urang osok teu ngimpen kanyataan. Osok ari ngimpi ngompol. Ngimpi ngompol mah dicabak teh baseuh mun ngimpi boga duit dicabak eueuh. Subhanallah. Tenang santai ngawas aja. Saur tadi kanat ru'yam minallahi shadiqah. Kabuktosan Isra Mi'raj Kangjeng Nabi ru'yan mimpi minallah ya Allah shadiqah anu bener. Jadi mimpi yang jenisnya ru'yan. Biasanya namina ge pendapat pamaka diprotes. Nu nyebatkeun Isra Mi'raj Kangjeng Nabi ruh nangkul naon alasanna? Qalat Aisyah radhiyallahu anha. Aisyah istri Rasul kata saur Aisyah maka pada jasad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walakin usriya biruhi tidak merasa kehilangan dengan jasadnya Rasul pastinya di Isra Mi'raj Kangjeng Nabi ruhna unggul. Jadi aya dalilna ya. Nu nyebatkeun Isra Mi'raj jasad sareng ruhna naon alasanna? Surah Bani Israil ayat 1 tadi di awal soal Muharram kadang qori. Musim kuring malah ditegaskan di nama muqaddimah. Subhanalladzi asra bi 'abdi subhana al-kalimah sidqah mubalaghah maknahu litajib. Kang sudah mah kieu subhana maha suci alladzi anu asra teh asal tina kecap sara upami pesantren mah. Manana lajim artina lempang peuting. Mantap di urang sok aya nu sato lempang peuting ngaranna sero. Jigana ti dieu tadi kita. Punten pakai menang dari tebari seuri mah ngaji teh sok sarare mah. Di abdi mah. Di dieu ge moal pati beda. Upami saro lajim artina lempang, upami asra mutaati hartosna ngalempangkeun. Benten lempang jeung ngalempangkeun, benten lajim jeung mutaati, benten saro jeung asra. Bentena saro mah lempang sorangan, asra mah ngalempangkeun. Tangtu aja mau dilempangkeun. Sahan ngalempangkeunna silah mausuf tina allati tegasna Allah. Sahan dilempangkeunna bi abdihi ka abdina Allah. Ieu ayat kagunakeun kecap abdun. Abdun itu saur para ulama ahli tafsir ijtima minal jasadi war ruh. Abdun itu perpaduan jasad jeung ruh. Moal disebut abdun lamun jasadna bungkul, moal disebut abdun lamun ruhna bungkul. Tumali ieu ayat kagunakeun kecap abdun berarti Isra jeung Mi'raj teh jasad jeung ruhna. Jadi masing-masing ada dalil.
itu pinter-pinter ngajelaskeun ka umat bisa pasea umat. Model ayeuna kasus tentang adzan teh. Subhanallah. Kantenan di urang mah urusan fikih ke pasien teh udah dirongkah pisan. Hadirin hadirat rahimakumullah. Secara keilmuan Pak Asda kamu simkuring bebas. Urang KBB bade cocok jeung nomor 1 mangga. Akur jeung nomor 2 silahkan. Sami jeung pendapat nomor 3 yang akeun. Secara keilmuan mah bebas ya. Mung upami ditaro simkuring kudu sepuh jeung sufi. Ari mangasep cocokna jeung mana? Tah, simkuring punten atas dasar keilmuan teu kenging ngabohong, kedah jujur. Terlepas dari sami bade benten jeung urang ieu. Punten, simkuring mah lebih cocok dengan pendapat yang menyatakan bahwa Isra Mi'raj Nabi terjadi jasad dan ruhnya sekaligus. Maka unggul-unggulkan kan. Mari kita disusul pepertarosan salahnya. Nah, teh cacak di nu kahiji menyebutkan impian, kunaon teh cacak di nu kadua menyebutkan ruhna unggul. Gitu kira. Kunaon mah asep teh cocok jeung nomor 1 jeung nomor 2. Tadus bini mah sepuh abdi kapungkur kantos nasro. Di pesantren diajar tentang hadis dan mustalahul hadisnya, termasuk di lembaga rijalul hadis dan sejarah hadis. Nah, upami nganggo pendekatan ini bisa kelihatan yang tadi. Dalil nu dianggo bahwa Isra Mi'raj Kangjeng Nabi teh impian, ieu dalil sumpingna ti Muawiyah bin Abi Sufyan. Saur para ulama ahli sejarah, sareng ahli hadis, Muawiyah bin Abi Sufyan ketika peristiwa Isra dan Mi'raj, saat itu Muawiyah akan lebar Islam. Nah itu jarang diungkap. Iraha lebar Islamna Muawiyah bin Abi Sufyan ketika peristiwa Futuh Mekah. Futuh Mekah iraha kajian tenanana Kangjeng Nabi ngalih di Mekah ka Yatsrib hijrah yang disebut dengan Madinah, mas Yatsrib kan kalina diolah Yatsrib bukan Kangjeng Nabi 10 tahun. Sehingga umat Islam kekuatannya sudah kuat, Mekah dapat dikalahkan setelah jadi Madinatul Nabawiyah diolah Nabi 10 tahun. Itu yang disebut dengan Futuh Mekah. Saat itu suka atau tidak suka, mau tidak mau, Muawiyah kedaulatan Islam. Iraha ari Isra jeung Mi'raj, Isra jeung Mi'raj masa teu acan Kangjeng Nabi hijrah. Rentang waktuna jauh, bari nu dianggo riwayatna jadi nu dasar lebat Islam. Ulama hadis menyebut ini tadlis, teu bisa dipakai hujah atas dasar ilmu simkuring teu cocok jeung pendapat teu hiji. Terlepas pada urang dia sami jeung akur jeung abdi mangga ieu jangakeun. Tah, jadi abdi hoyong supados ikhtilaful ulama rahmatun, perbedaan pendapat ulama janten rahmat itu kadang-kadang kan jadi pasea wae teh. Menu jacang jeung otak-otakan deh jadi mah 3 poe tara patanyana teh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nu jacang sapu-sapukeun, nu otak-otakan cek nu otak-otakan no salat usap beungeut tuh ti dituna. Nu usap beungeut mata aing usap beungeut lieur tinggal curug maneh otak-otakan. Tanya teh punten pasea model kitu tanpa dasar teu make ilmu sadayana ge. Kita melihat sesuatu di ujung beragama teh. Teu apal asal, teu apal metodologi. Ujung di ujung, bari di ujungnya udah pakai ilmu. Nah, jantungnya pasti. Ya kedana mah filosofis keretek dianggap tinggal keretek kes neng nang gitu kan tukang keretek dipegat ke dokter mah cek dokter teh dikenyat lesna keretek ngiren karena kudana ngiren naik dokter neng nang di tengah jalan punten kudana hitut cek dokter teh pak kusir kudanya masuk angin. Cek usir teh sini keluar angin. Kasusnya hiji kuda hitut pendapat aya 2. Cek dokter asup angin, cek usir keluar. Sehingga hari kuda hitut kita asup angin keluar angin.
Nah, hanya bisa beda gitu pendapatnya. Cara pandangnya beda, perspektifnya lain, kacamata nu jangan benten. Dokter meujeuh nyebutkeun kuda itu asup angin da saya mah dokter di Fakultas Kedokteran menang 4 tahun 8 semester cek teori kedokteran angin moal ada keluar kajaga asup bola. Bener. Mun kitu kusir salah, kusir ge bener sakan kusir lain dokter. Cuk kusir mun aing hitut keluar angin, kuda hitut moal jauh ti aing pasti keluar angin. Jadi dokter bener kusir bener mana salah? Nu salah malah dokter jeung kusir ngadon debah kusir masyakeun hitut kuda kayak gitu. Jadi di urang yang terjebak ini, padahal mengamal dalil, dan solu kamar wa itu muni usoli sarolat mana sak mamarane ngali kalau sholat diterangkeun nalika di tasahud dan Kangjeng Nabi teh wa yuhariku hatuna menggerakkan telunjuknya. Ulama beda pendapat tentang bergerakna. Nah sakali gerak atau bergerak-gerak itu saja bedana. Nah utak atau utak-utakan. Lamun ngartian ifrad utak sakali utakna asyhadu alla ilaha illallah kan itu aja cang. Namun utak-utakan berarti di mana syirkah gitu beda dengan sakit gitu. Jadi orang pasien aja di rongkah. Saya pakai mena kan ngaganjal orang yang saya maju teh ieu pasien. Mata heran Pak Asta urusan agama jadi urusan pusat, jadi urusan daerah. Iya gitu gampang masih aku nama. Wih deh. Ari nu nyebutkan Isra Mi'raj Kangjeng Nabi ruhna wungkul mengasih eta naon kateranganna kan tadi atas Aisyah nyarios teu ngarasa kalengitan ku jasad Rasul balik tapina Isra Mi'raj Kangjeng Nabi ruhna wungkul berarti lamun kitu eta sangat kuat pana Aisyah teh istri Kangjeng Nabi malah di antara istri-istri Kangjeng Nabi nu pinter-pinter ngariwayatkeun hadis Aisyah tapi aya jarang diungkap naon Aisyah ketika ditikah oleh Nabi karena Sobia masih berumur sangat muda konon katanya di antara 7 sampai 9 tahun. Jadi Aisyah ditikah ke Kangjeng Nabi masih anak ini. Ini jarang diungkap. Kadanya tahu samikeun da ari urang jeung Nabi mah rada beda nikah teh. Urang Bandung jeung urang KBB mah nikah teh karena bogoh, untuk bogoh mau nikah. Mata para aya bujang udang-udang nini da teu bogoh. Ai sanes bujang anu koslet mah. Tepun terserius deui ngaos teh ni barageud wae eta tadi. Aisyah ditikah ku Kangjeng Nabi yuswana masih anom di antara 7 sampai 9 tahun. Kalebet nuju peristiwa Isra jeung Mi'raj. Aisyah teh sasarangan sareng Kangjeng Nabi. Kenapa? Karena benten Kangjeng Nabi sareng urang kan ieu. Lamun urang angkat nikah, penting teh urang mah jawab lini, mah jawab tsunami bener mah. Kangjeng Nabi nikah sareng Aisyah tuh diantepkeun heula Aisyah teh. Dugi ka yuswa 12 tahun cenah diantepkeunana. Sapuh kitu. Kalebet nalika peristiwa malaman Isra jeung Mi'raj Kangjeng Nabi teh sasarangan jeung Aisyah. Jadi lamun dia dianggo keterangan bahwa untuk melegitimasi bahwa dengar sakalegitan ku jasad Rasul saurah Aisyah pasti Isra Mi'raj Kangjeng Nabi teh rudah wungkul seakan-akan menggambarkan wengi eta Kangjeng Nabi nuju sareng Aisyah padahal wengi eta Kangjeng Nabi teh sareng Aisyah. Tumali sakitu ieu keterangan tadlis teu bisa sampai ka hujjah atas dasar ilmu mengasep teu cocok jeung pendapat nu kadua. Nah cocoknya jeung nuka tilu, nuka tilu pan sanes hadis sanes asar sahabat, nuka tilu mah Quran, ulama ahli tafsir geus sepakat urusan Quran mah qatu dilalah wal wurud, Quran sebagai dalil geus qati, bagaimana Al-Qur'an diturunkan disebutna wurud ge geus qati, moal aya sejarah nu protes karena kebenaran Al-Qur'an. Nah, nu bakal protes teh kelompok rasional, cek kelompok rasional nu teu percaya Quran, teu ka pikir, teu ka tabu agam, teu ka ilo kurasio, mah nya jelema Isra jeung Mi'raj wah masingkat bari tanpa alat. Hari kamu urang mas rasa ngawalna gampang sebut. Datos nyapak iman teh ya. Contoh dina kitab Asrarut Tartibil Quran eta teh Abdurrahman As-Suyuti pengarang Itqan fi Ulumil Quran. Saur anjeunna setiap peristiwa yang ada di dalam surat dalam Al-Quran itu selalu ada pendahuluannya sebagai pengantarnya.
Upaminya disepakati ke orang. Maka surat Bani Israil yang di dalamnya menceritakan tentang Isra dan Mi'raj itu adalah surat yang ke-16. Berarti pendahuluan sebagai pengantarnya sebelumnya berarti surat ke-15. Surat ke-15 itu surat An-Nahl, lebah, surat nyiruan. Mun teori penafsiran tadi dialog berarti memahami tentang kehidupan lebah bisa mengantarkan pemahaman terhadap Isra dan Mi'raj Nabi. Luar biasa ke lebah. Ia pernah dianalisis ke seorang ilmuwan asal Austria namanya Karl van Pritsch. Dina kurang sebabkan gitu dianalisis sedemikian rupa. Ayo urang mah eta we jajan maduna we. Nalika ditaliti nyiruan atau lebah itu ternyata dan lamun ditinggal tina jenis kelamina nyiruan mah aya betina, aya jantan, aya nu sanes betina, sanes jantan. Ini namanya khawarikul adab, sesuatu yang di luar kebiasaannya. Nah, di luar kebiasaan inilah yang kalau kita maknai akan mengantarkan pada pemahaman Isra dan Mi'raj yang luar biasa. Teu acan tempat maduna. Tempat madu itu selalu segi 6 dan ukurannya selalu persis sama, tidak pernah beda. Nah, eta teh kinten-kinten ku lebah dikitu-kitu. Henteu, siapa? Pasti ada kekuatan yang membuat seperti itu. Yang Maha Kudroh, urang ya benar Allah. Dina setiap ieu anu aya maduan teh itu ada selaput tipis yang membuat udara tidak bisa masuk, bakteri tidak masuk, sehingga yang ada di dalamnya higienis, sehat. Madu di dalamnya luar biasa. Nah, eta teh kira-kira kunyiruan kita di dieuna. Kumaha komunikasinya, cara ngobrol lebah ini sangat menakjubkan. Kumaha pembagian hierarki dalam masyarakat sangat menakjubkan. Ratu punten itu boga anak buah nampung di 30 sampai 70 ribu satu ratu itu. Ratu ini memiliki sifat yang sangat pemalu, al-haya, sehingga ia ratu tidak pernah berhubungan seksual dengan anak buahnya. Jadi ratu cicing. Apakah ini yang mengaturnya lebah? Bukan, pasti ada sebuah kekuatan yang dahsyat yang orang nyebut Allah. Nyiruan lebah, namun barang tuang selalu sari-sari bunga. Teu pernah ada nyiruan atau nginum dina sakit tengno. Lamun mengeluarkan selalu madu. Dan madu sangat bermanfaat. Luar biasa. Janten panjang kanjeng Nabi juga genjal minuman teh kama salinah lah seperti nyiruan. Ini mungkin yang diinginkan. Subhanallah. Nah, saur Imam As-Suyuti tadi, namun orang memahami lebah, maka dengan sendirinya akan mampu mengantarkan tentang pemahaman Isra dan Mi'raj yang kita sebut luar biasa. Karena lebah saja sudah luar biasa. Tentunya upami lebah sepuh karena surat An-Nahl ayat kahijina ya. Ayat kahijina itu sih. Ata amrullah wala tastajilu. Ata sausantima fil madi disundahkeun geus datang. Naon amrullah ayul qiyamah. Jadi geus datang kiamat. Coba aneh kan? Kiamat can datang dina ayat geus datang. Ai kadituna leuwih aneh. Wala tastajilu. Ulah hayang gagancangan arah ganda karena kiamat. Aneh. Ngomong geus datang tapi ulah hayang gagancangan. Kan aneh teh. Ieu teh aneh. Kenapa? Karena kekuasaan Allah tidak dibatasi oleh aturan waktu. Jadi ayeuna kamari, ayeuna isukan baheula, ayeuna paketo, mangkukna jaga itu urusan aturan manusia. Allah tidak terikat oleh itu. Jadi lalu tadi Isra dan Mi'raj bahwa singkat saja ukuran orang. Allah itu tidak terbatas dengan ukuran manusia.
Malahan hari kamu urang mah tinggal gerak dina ayat 40 surat An-Nahl. Innama qauluna li syai'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Sekarang mau kun teh depan. Sesudah di masyarakat orang diangona Yasin. Da ikut gede hutang pan masyarakat orang sok nyuwurkeun Yasin eta. Innama sanyana qauluna ucapan kami isain pikeun hiji perkara idza aradnahu di mana-mana kami miharep kana eta perkara annakula yang kami ngucap kana eta perkara lahu kana eta perkara kun jadi payakun pasti jadi. Jadi nasi impossible Tuhan tidak ada yang mustahil kalau Allah. Ari kamu urang mah cekap we, kitu ge yakin kana Isra jeung Mi'raj teh. Nah, kudu Allah. Nah, lawas sangaminan kita secara iman gitu. Tapi kelompok rasionalis mah tak bejaan itu anger we. Percaya. Nah, ieu mah wayahna sakudu ditangkeunna kudu make ilmu manehanana, kudu make Quran, da percaya kana Quran ge. Nah, ilmu yang mempelajari tentang ilmu cek maranehanana aya disebut epistemologi. Da urang balar ku ieu. Secara epistemologi ilmu dibagi tilu. Hiji, ilmu yang bersifat empirik, paradigma panca indera. Dua, ilmu yang bersifat logik, paradigma akal. Tilu, ilmu yang bersifat zoikal, paradigm. Ini urusan hati. Nah, geus diakui aya oge nama. Mun ka sapuka pungkur kan jelema teh cenah wallahu akhrajakum min butuni ummatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah la'allakum tashkurun. Jadi Allah ngajadikeun kita setiap dalil teh sam'a, absar, afidah. Sam'a jeung absar yang ngawakilan panca indera. Naon anu di kuping jeung naon anu ditinggal dianturkeun sinyalna kana logika kana otak urang Sunda nyebutna otak, bahasa Arabna dimak, bahasa Inggrisna rasio. Yang terkena ini dijadikan karena akidah, karena Quran. Nah, jadi sebuah kebenaran itu numikeun Quran itu kumaha ceuk raga, kumaha ceuk rasio, jeung kumaha ceuk rasa. Kumanehna ge dipake nyampe ka istilahnya saja yang beda, pendekatan apa tadi empirik, pendekatan logik, jeung pendekatan zauq. Tapi namun istilah zauq kira-kira Imam Al-Ghazali. Kita ibu-ibu di tempat masing-masing diterangkan lagi. Ibu terang cabe, kumaha rasana cabe lada, ceuk saha cabe lada. Jawabnya kurang ceuk letah. Upami palai terang kumaha rasana cabe, teu kedah pikiran kana cabena potongkeun lamot apa cabe lada. Apa itu idrokul maklum ilmu teh. Ieu disebutna empirik, jelas nyata, nganggo panca indera. Dalam pertanyaan ditaekeun, kunaon sababna lamun meulak cabe jadi cabe? Teu pernah meulak cabe jadi bonteng. Tanya panca indera moal bisa ngajawab. Pertanyaan dia kan moal bisa dilamot, moal bisa diraba, moal bisa dipentrol, moal bisa diangset, moal bisa dikubingkeun. Berarti panca indera tidak bisa menjawab kunaon meulak cabe jadi cabe. Ieu bagian otak, bagian dimak, ieu bagian akal, ajak kelompok luar akal yang disebutkan. Padahal di Islam akal sangat sieun, akal teh ka dieu nunjukna kedah nu salah di wae. Kunaon lah cabe terjadi cabe? Sabab ceuk otak nu dipelaksanakeun siki cabe, dina siki cabe ngandung gen cabe. Dalam siki cabe hayang dikawinkeun teh geuna jeung tumbuhan anu sanes. Dipelakeun tumbuhan teh moal jadi cabe. Jadi mun pasti we geus robah dina sifat gen anu diterapkeun kana eta siki cabe. Sehingga di tensi kuring ayeuna aya bapak-bapak resep ngawin-ngawinkeun tutuwuhan kan. Ya teh keur bejeunna ngawinkeun jengkol jeung kalapa. Hasilna teh urang jengkol. Tong tegang-tegang teh jadi kebeung ninggalna. Kumaha rasana cabe? Lada empirik, make panca indera. Kunaon lah cabe jadi cabe? Nah, ieu mah bagian logik, rasio ku otak ku dimak.
Tapi lamun pertanyaan ditambahan deui, mun urang di palai wow deung nyiptakeun cabe. Kalau kita ingin kenal dengan sang pencipta cabe, kira-kira bisa pakai panca indera unggul, moal. Bisa pakai otak unggul, moal. Kalau Imam Al-Ghazali, eta mah bagian zauq, bagian hate. Nah, iman teh dina hate. Umawi, lamun nyampak iman dina hate, bisa percaya karena Isra Mi'raj kanjeng Nabi. Itu bukan iman dina hate. Jangan berharap bisa menerima kebenaran Isra Mi'raj kanjeng Nabi. Saudara, para ulama, imtihanul iman, ujian iman. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Janten mudah-mudahan sesuai tema iman kita semakin kuat, mudah-mudahan Bandung Barat menjadi berkah. Amin. Karena kan resina iman ke tauhid kan orang. Subhanallah. Punten, tadi dilanjutkan. Kanjeng Nabi Isra jeung Mi'raj dina kitab-kitab yang sudah lama diterangkeun ternyata teh nyalira aya gaib. Tur gaibnya kan. Jadi harusnya teh nyalira dijajak ku malak Jibril alaihissalam. Mun aya ka aneh, aneh kieu. Di Masjidil Haram ka Masjid Aqsa salah acana kas kalang tinggi 2 kilometer di Mekah jeung Jibril. Puji Jibril kanjeng Nabi teh. Tapi ketika mau bertemu dengan Allah, tadi disebut bila kanjeng Nabi Salim, Jibril terbiasa dugi ketika itu. Malah sebetulnya mengatakan tidak bisa simul asro imayah tadi nilai asro. Jibril sampai nyebatin bahwa dana tuan mulah asro itu namun kalau menurunkan ujung dari itu saja ke tempat itu, niscaya akan hancur ke belakang. Jadi Jibril menghancur ke tepi, diangkat dugi. Pada mana-mana kita kena pengawal, mesti orang tinggal di bawah. Apa ini hikmahnya? Ternyata memang manusia lamun tos hebat dalam pandangan Allah, uriyaga penafsina, hati jiwana, jalma berpotensi lebih mulia dibanding malaikat. Tapi sawalnya upami jalmi mampu mengolah dirinya sehingga jatuh ke jurang yang paling nista, kata jalmi lebih hina dibanding setan. Malah setan dia aneh, setan dan ada orang mau begitu aja setan lebih dia aneh bisa gitu. Jibril itu malaikat, kanjeng Nabi jalmi, tapi jalmi bisa begitu dengan malaikat itu. Ini menunjukkan bahwa mulia kanjeng Nabi di pandangan Allah. Urang mudah-mudahan sampai setan paidus syafaat. Amin. Tapi alhamdulillah Kabupaten Bandung setiap kecamatan di kampung-kampungnya juga harus tuh kalau itu perbatasan Cianjur sareng Lembang kalau gitu nanti saya sampai kabrak saya apa. Alhamdulillah upami ninggal kita semangat keberagamaannya Ahlus Sunnah wal Jamaah luar biasa Kabupaten Bandung. Yang dibandingkannya secara politik mah biasa-biasa we kemana-mana we politik. Subhanallah. Singkat cerita ketika Rasulullah bertemu dengan Allah, bila kaki Nabi Salim, sorkan Nabi tinggi, at-tahiyatu lillah, segala kehormatan milik Allah. Salam Allah. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh. Salam rahmat berkah ke anjeun Muhammad wahai Nabi. Abdi mah pak ngemutan ieu bener. Kanjeng Nabi pengen salam rahmat berkah di Allah langsung di suatu ketika yang tidak ada siapapun yang ada hanya Allah dengan Nabi. Luar biasa. Tapi eta kanjeng Nabi kalah awal ieu. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Salam rahmat berkah alaina, teu alayya, teu api ngumpul, tapi ke abdi sadaya wa ala ibadillahi sholihin. Jeung ke abdi-abdi Allah oleh jeung sholihah sadayana. Amin ya rabbal alamin. Wah, didoakeun urang ku kanjeng Nabi nalika nikmat asal sore jeung
Ya teh kapungkurna dialog kangen Nabi sering Allah hari dapat ya itu salat tanya tuh bukan simpuring gitu. Ya Muhammad takhatuka habiban kama takhatu Ibrahim aku jadikan kau sebagai kekasih seperti aku jadikan Ibrahim sebagai khalil. Wa juga kama kalam Musa takliman aku bicara kepadamu Muhammad seperti aku bicara kepada Musa dengan pembicaraan yang sebenar-benarnya pembicaraan. Khud ma'ata itu ambil yang memberikan kepadamu wa kun minasyakirin jadilah engkau orang yang pandai bersyukur. Oh iya memuji kanjeng Nabi apa sadaya lagi. Panjang lebar dialog. Terakhir nembe sahur kanjeng Nabi wa qulida ta'ala wa ala ummati khamsuna minas sholati fi kulli yaumin wa lailatin. Terus Nabi Musa kan di langit kaupar sahur sadayana dipardukeun abdi jeung umat isim abdi sapoe sakuting 50 kali salat. Alhamdulillah. Siga nu sanggup we alhamdulillah. Nah, aku asep alhamdulillah nih rajul mukminin salat. Ini raja jaman iman sholat maka alhamdulillah. Ayo pada 50 kali nama. Tadi tadi sama gitu hormat jam sholat 50 kali setengah jam sekali kan sholat. Subhanallah. Nabi Musa teh Muhammad umat mana mah karene. Nah hina bisanya. Palingan mental medok wae kan. Aya lawan Persija menang 2-0 dibayar juga namanya teman. Subhanallah. Para nek karbu ngaku aja 50 kali. Minta keringanan, minta dispensasi ka Allah itu. Wah ieu da kanjeng Nabi. Nyungkeun keringanan alhamdulillah tina 50 dikurun kantun 5 nyata nu ajeuna teh. Subuh, duhur, asar, maghrib, isya. Tahu Allah aqimi sholat, atetkeun wajib sholat. Ulama al-usul fikih kreatif, al-aslu fil amri lil wujub asal perintah kudu hukum wajib. Mudah ya kajian qur'an sanes jatuh hukumna wajib. Nah, masyarakat ulama punten Pak, lamun bicara hukum teh tuntuna wungkul. Al-ahkamul khamsah, hukum 5, haram, wajib, makruh, sunat, ibahah. Itu. Teu apalan da naon paidah kumaha, paidah usul bikin kumaha. Tah, mawi punten nya, anu tadi terangkan ku para ajenganana, ya jeung punten bisa jadi pasehan. Anggawe sok tentang ngarokok kan bingung dan teh. Haram ngarokok teh. Aya apa anu istihad haram? Ya deui dijebatkeun karohatu tahrim dan teh makruh. Ya deui dijebatkeun musyrik, oh jauh-jauh deui gitu. Kalebet salat wajib daya dina Al-Qur'an kan daya nyebutkeun ayat dina Al-Qur'an teh bahwa salat teh wajib gitu aya kecap wajibna daya. Dasar teh jadi wajib al-aslu fil amri lil wujub. Nah, jadi ayat qaidah usul fikih yang mengatakan seperti itu. Bagaimana kajian-kajian seperti itu tidak ada ditingkatkan seperti umat teu bingung gitu. Tumalis sakitu mudah-mudahan urang KBB ulah aya wantu ninggalkeun salat amin. Fi jannati yatasaaluna 'anil mujrimin. Jalma nu aya di surga bakal nanya ka jalma nu doraka nu aya di neraka. Masalakakum pisakor itu narasa. Kunaon aranjeun teu arasuk neraka sakor? Qalu cek urang neraka teh. Lam nakum minal musallin. Baheula abdi ke di dujana jul tengah degen salat jadi ke salat wilujeng akan di neraka sakor sakali wani ninggalkeun salat wajib dikuyuk di nerakana kan beda aya sakalimat cenah teu lila dikuyukna sapoe saputing atuh asep sapoe saputing mah hitung-hitung nyobaan we sapoe saputingna akur jeung 500 tahun diulang Numawi kangen Nabi tegas mulu auladakum bisolah wa hum abna'u sabisinin wa tibukum 'alaiha wa hum abna'u asrisinin parentahkeun anak aranjeun salat mun umurna geus 7 tahun 10 tahun budak anjeun kudu kana salat gebugan tong sieun melanggar hak asasi manusia budak urang 10 tahun kana salat gebug ngantong ku halu ngebugna jeung ngebugna ge lain nyewa pan deudeuh Pak iya
7 tahun perintah sholat, 10 tahun kedua kena sholat, gebuk. Namun bapak 70 tahun kedua kena sholat, digantung gitu, digantung panyawatan maksudnya. Insya Allah. Dedeh, ulah aya waktu ninggalkan sholat wajib. Amin. Maafun ternyata, ayo nama di mana-mana nuju rame kalimat penistaan agama. Lamun diberitakan aya nu menista agama, gampang masalah. Agama, nista agama teh. Protes di mana-mana. Tapi lamun dibandingkan jeung ieu ya tayang protes kan. Saur Kanjeng Nabi as-sholatu imaduddin, salat tihang agama. Paman aqoma faqad aqoma din. Jalmi nu ngadegeun salat ngadegeun agama. Sawarna wa man taraka faqad agama din. Jalmi nu ninggalkeun salat eta teh ngaruntuhkeun agama. Nu nista agama nu ngewakan agama urang nu ngahinakan agama urang wah dikejar ka mana-mana. Kunaon aya salat diantep. Padahal salat teh ngaruntuhkeun agama. Itu sensitif aja ya permisif. Masya Allah. Mudah-mudahan ulah aya urang KBB, urang Kabupaten Bandung waktu tinggalkan sholat wajibnya. Nah, kakeknya naikkeun protokol nur bedug ngadan jam sholat waktu di masjid berjamaah. Di kampung mah kitu we lah. Tenang dalil. Dalilna apa? La sholat liman jariyal masjid pindah ke masjid sampuna sholat kana masjid kecuali sholat di masjid. Afdalu sholat bi awwali waqtiha utawi sholat awal waktu. Bibir jam sholat awal waktu di masjid berjamaah. Nah, aku COVID ya lah, rada susah bermakan doang, tak kayak COVID itu susah. Maghrib di abdi ayam sajajar setengah, mau isya tinggal setengah jajar. Subuh nu ada neta, nu komat eta imam eta, makmum eta. Tamun masjid di situ mending tulisan masjid ini akan dijual. Aduh, masya Allah. Terakhir, qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Al-mu'minuna yang dijibagja jalman iman anu sholatna khusyuk. Sawarna dina al-mu'minah fawailul lil musallin. Cilaka pikeun jalma sok sholat. Jeung teh untung buing tara komo tara. Alladzina hum an sholatihim sahun. Namun dia dua ayat disondingkeun maka natijahna kieu. Mukmin salat khusyuk bagja. Mukmin salat sahun cilaka. Sareng mukmin salat khusyuk bagja. Mukmin salat sahun cilaka. Palai bagja, palai cilaka. Palai bagja. Gaduh iman henteu. Alhamdulillah. Ngeureuyeuh salat ngeureuyeuh khusyuk atuh sahih. Para lain khusyuk pasti tos terang khusyuk masyarakat olah kumaha ya kita diterangkan dina tafsir al-Fajin jilid kalimah halaman 32. Syekh Alamuddin Ali itu Muhammad Ibnu Ibrahim Al-Baghdadi memberikan takrif khusyuk itu seperti ini. Hafalkeun. Al-khusyu'u fi sholati wa jam'ul himmah wa iradu amma siwallah wa tadabburu amma yajri ala lisanihi minal qiraati wa dzikri. Al-khusyu'u ari ngaran khusyuk fi sholati dina salat wa nyaeta jam'ul himmah. Jam'u teh ngahijikeun himmah itu kahayang, konsentrasi, fokus. Jadi konsentrasi total. Jadi upami pala khusyuk ulama fikih dituntun socawe diatur teu kengeng peureum peda hayang khusyuk. Allahu akbar. Kunaon saya yang khusyuk. Peureum teu kengeng melongkal-melong. Allahu akbar. Itu cak-cak bae. Peureum teu kengeng melongkal teu kengeng kudu kumaha saca? Melongkeun cenah kana pangsujudan. Supados jamul himmah. Allahu akbar. Melongna kana pangsujudan. Khusyuk mudah-mudahan dijamin tak tangguh oke. Nah, sajadah ayeuna teh loba gambaran. Cuma sakitu gerak naik anu kadua, naon wal iradu amma
amma siwallah adalah launan wal iradu ngabalir amma tina perkara siwallah salian Allah. Dina salam tauhid sedang wa ayuh diraqal buhu fiha. Nah hadirkeun hate ka Gusti Allah dina nalika keur salat. Nah, ya mah punten nya punten keur salat. Di NU aya ieu. NU teh Nahdlatul Ulama ali urut-urut di kade. Di NU mah pemipalai biasa diajar dia ilmuna disebut dengan tasawuf, patokan diajar tasawuf atau thariqah, wa fi tasawufi awi thariqati imamana Junaidi dal haqiqati jeung eta tetep dina tasawuf atau thariqah guruna adalah Syekh Junaid Al-Baghdadi. Jadi mun mang asep rek diajar thariqah guru guru silsilah nyambung ka Syekh Junaid Al-Baghdadi ada di atas sasalul qaul ini pasti nyambung ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka diterangkeun atau Sahur Sayyidina Ali teh narasakan di Nabi ya Rasulullah bulani ala aqrabi qulubi ila wa as'ariha ala ibadi wa afdaliha indallah. Cing Gusti Rasul pangudukeun ka abdi ala aqrabi qulubi ila Allah. Kana pangdeukeut-deukeutna perjalanan menuju Allah, pangenteng-entengna dipigawe ku manusia. Pangutama-utama dalam pandangan Allah. Saur di Nabi alaika bi mudawamatil dzikrillah sirran wa jahran. Dawamkeun ku anjeun dikir sir jeung dikir jahat. Kulunat dan ya Rasulullah bisik. Semua orang pikir wahai Rasul Abdullah yang khusus. Karena nyatanya sahur kang Nabi gomin ainai ka beureukeun panon anjeun wa'i sana tutup beureuh anjeun wal siksa ba'lipat kana anjeun sumakul kok ucapkeun anjeun kalau mulai nami kaletana tapi kita ngucap naon ucap lisan batinnya. Nah ini yang disebut dengan zikir sir rahasia disebut sir teh. Ini yang disebut dengan zikir kopi ngumpul zikir teh. Ini yang disebut dalam Quran wa qurrabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri minal qawli bil ghudwi wal asar wa la takun minal ghafilin. Dikir anjeun ka pangeran anjeun dina jero jiwa anjeun anak asor cenah nyumput dikirna ulah diucapkeun ucapan isuk tika sore ti sore tika isuk wala takun ulah kabutkeun anjeun minal ghafilin dina hate nu pokok ka Gusti Allah. Engke kula mun tasawuf dikembangkeun sab'ala itu tujuh dalam tanda sian tu dikir. Naon tujuh teh kata-kata wal biruh isri khofi afana fi qalab sian tu dikir sadayana mun geus kitu disebutna sultan dikir kerajaan dikir tahap salat hatena hadirkeun Allah model kitu insyaallah terjamin kehusuanana wal iradu amma sallallahu. Allahu akbar kelongkeun kana pang sujudan bimbing jiwana sina dikir ka Gusti Allah. Wa tadaburu amma yajri ala lisanihi minal qiraati wa dzikri. Tadi mah kudu diajar tafsir gitu. Merenungi naon terlintas kana lisan tina bacaan. Jadi kudu ngerti kan dibacakeun. Berarti kan kudu diajar sorok berarti. Diajar sorok teh sorok kelani ya dua alfiyah ilmu sapan babu aja anu kudu apal ditalana asipnya sabu ngasakeun jendakeun. Nu pinter biasana dipasakeun 4 tahun. Nu bodoh leuwih. Yo masyarakat tidak pasang gelap. Syekh Alamuddin Ahmad Al-Jurjawi dina Hikmatut Tasawuf wa Falsafatuhu menyebutkan seperti ini. Annal khushu'a fi shalah, sanyana khusyuk dina salat. Wastidharul qalbi, hadir hatena ka Gusti Allah. Ma'asukunil jawari, tenang anggota badan nuju salat. Wal imanul kamil, kaeta pangsampurna iman. So, ke salat teh mampu bakal tanha anil fahsai wal munkar. Maka kitu lamun khusyuk. Tapi nu karaos sim kuring punten nya. Tadus gini mah sepuh abdi diajar dikir nu tadi teh emot keneh Pak Haji. Dinten Jumat tanggal 17 bulan Juli tahun 2000 diajar dikir tadi teh. Ayeuna 2022. Berarti tos 30 tahun langsung tak pasca. Ayo sholat masa khusyuk sarua we cus-cos we. Allahu akbar dipaksa cenah ngelong kana sujan dikir diangor tapi anggar we ngalah iya Tentenan lamun rapat di dewan berdeadlock kata aduh kokir teh kabagean. Bersolat Punten tadi siri mah abi anggota DPRD di Jawa Barat. Kalau disebutkan partai namanya bisa disebut kampanye. Hari inisial nama menang PKB, menang gitu kan. Yang balik bapak eleh ngomong. Tah, kumaha pemasak kamu gitu? Kalau urang mah untung.
Imam Al-Ghazali kahina kitab Ihya Ulumuddin jilid kahiji halaman 131 nerangkeun kemudian kieu. Nah, ieu nu jadi tenang abi. Fala yumkinu ayustarata 'alan nas ihdarul qalbi fi jami'is shalah. Moal mungkin nyaratkeun ka manusia hadir hate ka Gusti Allah timiti takbir ti ka salat fi jami'is shalah. Jadi hadir hate ka Gusti Allah keur salat timiti takbir ka salat. Saur Imam Al-Ghazali sering saya sanes abdi moal mungkin fa inal galika yajul aqul bashar ilal aqlain, karena begitu teh berat kecuali hanya sekelompok kecil saja dari manusia. Aya biasa kitu ngan saeutik ai pantar sing kuringna digana can asup nu saeutik eta bibir mah nya gini wajah lillahi fatara samawati wal ardi dari mah santren baheula ai keberat hujan waduh popoyang api detik gitu. Kumaha lamun urang teu tiasa mampu ngahadirkeun hate ka Gusti Allah sakeuna. Saur Imam Al-Ghazali, illa ayustaratu ma yutlaqu alaikil ismu walau bilah qabil wahidah. Aduh, kan untung aya kata eta. Hadirkeun cenah hate ka Gusti Allah walau bilah qabil wahidah, meskipun hanya waktu yang sakedeng eta. Sakedeng we cenah hadir hate ka Gusti Allah. Tah eta tos salamat khusuk keur wajah ya Rabbi. Sareng wajah-wajah sumpi. Subhanallah. Wah, di puntennya gaduh guru ya bukan? Gaduh pun guru di pasantren ka kubur. Muni maman sholat subuh ya kan? Tapi jadi imam. Sholifat wa subhi rakaatain misal bilal jilati ada an imaman lillahi ta'ala Allah. Sholifat wa subhi rakaatain misal bilal jilati ada an imaman lillahi ta'ala Allah. Sholifat wa subhi rakaatain misal bilal jilati ada an imaman lillahi ta'ala Allah. Eta teh naon dinya? Ditafsir sumber panuwala bilah batil wahidah. Sengapeun gitu teh. Ini pentingnya ilmu. Ini pentingnya guru dalam ilmu. KPP ini tempatnya sudah biasa dalam bertoriko dan bertasawuf. Jadi sudah gak aneh. Antun sinyanya. Dan habis titip pangitannya khusus pribadi unggah sadaya. Kanjeng Nabi itu demikian mulia dalam pandangan Allah. Isra Mi'raj imtihanul iman. Ulah aya dulur sing kuring wani ninggalkeun salat. Salatna tingtong kokodur mendukung adan jam salat kalau waktu di masjid berjamaah, mari tingkatkeun tinggi kana kahusuan. Salat seperti ini dijamin tanha anil fahsya'i wal munkar. Keberkahan akan kita raih dengan keimanan dan ibadah salat yang khusyuk. Itu saja sahabat sadaya anu tiasa ngeureun hatur nuhun sareng hapunten dina sampai kelepatan. Pandoakeun deui sadayana mudah-mudahan selanjutnya sing aya dina inayah Allah. Amin amin. Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Aqulu qali hadza wa astaghfirullah li wa lakum al-afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.